Dai, kebeneran sih kapan itu dia. Tadi nama aing kayak masih ya. Naon sana aing? Aing kieu dai. Aing nuk mere hadiah kasih ya sebagai bentuk rasa karunia aing kasih ya. Aing turut prihatin, turut berduka cita pokoknya malah atas kegagalan sia menageun cita si Desi. Bisa nuk mere hadiah naon emang? Ya dai, spesial jeung sia. Sugan be, Aisyah nu sabere hadiah ku aing mah sia bisa bahagia moal galau deui. Naon ieu? Buka be. Aduh. Kayak sia suka. Ih, jadi mata mah. Oh, dai. Bisi hirup jangan frustasi. Saya mendingan gantung diri bae dia tuh di datang jauh. Eta sia haram jadah kada ribut cai mah den. Dai, selau. Aing mah geus mung ribut-ributan deui jeung sia. Daripada ribut jeung sia mah aing mendingan manggihat ayang Desi. Teh kugan tarawang sia den. Ieu mah penghinaan jasa ieu mah si udah irang. Aing Assalamualaikum. Ayang. Waalaikumsalam. Kebeneran ayah sia ka dieu, Din? Ayang naon tah? Apakah kau rindu ingin dipeluk? Ih, naon sih lain. Aing dek ka pasar, dek belanja. Sia tanggon warung aing heula nya. Atuh ayo duaan be ke pasar nasi diantar ku aing. Ulah, ieu warung nangguan. Kayak bisa anu belanja hook. Tapi kan si belanjana loba meureun. Juga si capek. Juga saya muriang, lamun saya muriang, juga yang sedih deh, lamun saya muriang mah. Ulah sok lebay, aing geus biasa kok belanja sorangan. Lagian aing belanja nage heutik doang kok teu loba. Tapi Des, aing kan hayang duduaan terus jeung sia Des. Atuh moal kebel kok belanja doang sakedeung. Tangguan heula nya warung. Pira aku aing minta sakitu doang gen teh diturutkeun. Oke lah. Nah, gitu kek. Kan jadi makin sayang aingna. Tapi janjinya ulah kebal-kebal ka pasarna, belanjananya ulah kebal-kebal. Aing kan rindu. Oh, tangguan heula nya lamun aya belanja berean. Oke. Dadah. Dadah ayangku. I love you. Mwah. Mang, kenaan Mang di dia olangan bae? keur emosi aing lah. Emosi. Heeh. Emosi kunaon sih, Mang? Emosi ka si Deden aing, belagu jasa eta budak kuari ka aing. Mentang-mentang si Desi beunang kumanehna, aing dibere tamang ti gantung diri. Parah mah cibutuna. Heeh, haram jadah jasa. Geus Mang, ulah emosi bae daripada emosi bae, mending ngopi. Cerdas ide si Benjo, Mang. Mana ge kopina? Atuh meuli, Mang. Kadekeun duitna, kayak Benjo anu meulikeun. Aduh, aing mah. Honggo ceh, meuli ka ditu 2 gelas. Aing mah susunya. Para rosing aing. Asik, kembalian aja Benjo, Mang. Benjo hayang jajan ciki. Honggo saboro. Ayo, kamet ke sebek. Tah jeung sebek we duaan. Aing mah di bae ngalor Mang Danai bisi paling ucing. Eta sia. Rendah. Bang, aya di dieu. Hola. Mana ge teh desina? Nah, saya ngeliatkan aing. Ulah macam-macam ya rintik, si mah kaboga aing. Naon sih Mang, kami gade gendek meuli kopi jeung susu, makana nanyakeun teh desi ge. Oh, ngomong dong di kamari, aing sedek beli kopi jeung susu mah. Tadi sini ke mana gitu, Mang? Oh, wah belanja ke pasar. Enggak sih aing beli kopi jeung susu mah, aing pengen marean. Soalna aing sebagai kabogo tercinta si Desi, aing dititah ngajagaan warung ieu kumanehna. Kabogo tercinta Teh Desi cenah. Nu aya kabogo terburuk Teh Desi nu kos kieu mah. Ngomong surat amat saya ngomong. Aing mah pacar terindah, Jo, lain pacar terburuk. Pokoknya mah rezeki nomplok si Desi buka kabogo kos aing mah. Musibah, Mang, bagi Teh Desi mah. Ih, eta biwir, kupieuna pun. Geus geure Mang, gerejinkeun kopi jeung susuna. Kopi naon? Kopi Mang Deden. Kopi aing. Oh, kopi hideung. Eta sia, ku aya bes bahan piledekeun. Pan boloon aing mah jeleumana, tapi kaledek ku bisa. Oh, puguh mana nama? Geus geure Mang, gerejinkeun. Bisi Mang Dadai marah kebel teuing mah. Oh, jadi si aya dititah si duda lapuk, meuli kopi jeung susu.
Oh, kami di kopi di ditu. Hangga sebentar lah, aing mah besi ngautang doang sia kena. Tenang mang, aya ieu duit mah. Nah, Oke, berarti pas ya nya 2 gelasin kopi jeung susu aing gitu mah. oh pasti mang, ternyata duitnya 10.000. Nyaho, kan biasana sagelas kopi jeung susu 3.000-an lamun kata Desi mah. Ka aing mah beda hargana, naik. Kumaha, saya daek tuh, lamun teu daek atuh geus saya beli ke tempat lain bae ka ditu. Mang, ulah kitu ge. Ih, benjo hayang jajan ciki segala mang. Teu bisa. Pokona ieu mah geus pas. Lamun saya yang jajan ciki mah, atuh nambah deui duit tadi ya. Parah amat. Oh. Da aing tuh kuloba komplain. Hah? Kamu sih geus kan? Tah kitu ke di tadi kuloba drama sia mah. Pas Subek, berarti orang untuk jajan dong. Oh lah, para jasa emang nage si Botuna mah Jo pindekeun teh ya. Lain pindakeun, tapi hayang kalem. Met, kumaha carana ieu si Desi supaya putusan si Didin aing teu rela, Met, teu rela. Mang, geus ikhlaskeun be ayeuna mah. Mang Dadai kudu belajar nerima kenyataan. Gampangeun sih aing ngomong. Aing geus terlanjur jatuh cinta jero jasa ka si Desi. Yang di be awe mah loba kok awe anu lebih geus ti Teh Desi. Lah, siapa aku tengah arti? Iya, mah masalah hati, Met. Aing geus jatuh cinta jasa ke si Desi. Tapi, Met, aing si andek ngajodokeun aing jeung si Mona mah. Boleh dicoba sih, Met. Sugan be cocok jeung aing. Ih, najis. Nah, ajis. Olah. Mang, ya, susuna anu Mang Dadai. Anggas, ka dieu kok susuna. Sugan be aing geus minum susu mah. Rada tenang pikiran aing. Oh lah. Mantep ya bener. Benjo, kunaon sih manyeun bae? Benjo kesel kasih Botuna. Tadi beli kopi anu merehna si Botuna lain Teh Desi. Ju naik harga kopina jadi goceng segelas. Malamat. Oh, pugu. Benjo jadi teu jajan ciki be, jadi duitnya cuma 10.000. Emang si Desina ka mana kitu? Kok bisa si Botuna, si duda irang anu merean kopi jeung susuna yo? Teh Desi keur balanja heula cenah ka pasar, ju si Botuna titah jaga warung ku Teh Desi. Jadi ayeuna si Desi keur ka pasar teh, Bek? Oh, cenah cek Mang Didin. Oke, gas. Oke, gas kesempatan aing ya. Di mana, Mang? Gas ya mah ulah hang nyaho. Yo, biarkeun susuna nya jeung kopina aing mah geus teu butuh. Aneh amat sih Mang Dadai. Ongko tadi hayang nyusunya. Kok malah mabur sih? Nyaho agak ki aneh. Selah, yang penting urang mengopi. Waduh. Tetap teresap ujian. Ih, ciki be, jeung ciki. Bae. Aduh. Karsel amat orenganan nanggon warung kieu nya. Mana nu meuli kieu. Lah aing mending kabudak aing lah. Milu ngopi bari ngaledekan si Dudoy. Si Duda lapuk. Reseparan. Tenang lah warung mah. Moal leungit meureun. Dak, aing nek tes refleks kecepatan leungit seduaan. Maksudnya kumaha sih ka Memet? Kayak kieu. Lamun aing nyebut putih, berarti siapa heula nyekel susu. Lamun aing nyebut hidung berarti kopi. Oh. Kayak hadiahna naon ge? Lamun anu paling cepet. Atuh hadiahna nginum lah. Anu eleh berarti ulah nginum susu jeung kopi. Oke, berani tuh sejo. Hayu. Oke, siapnya. Siap. Jo siap, Jo. Siap. Siap, Met. Ayo ready. Ready. Pandangan mata ke depan, tangan siap-siap. Yang ini putih, yang ini hitam. Oke. Biasa biasa begitu. Oh. Kan. Jeng putih. Heula benjo dong. Kita detik pas hidungna. Gan, bol. Saya dek. Ya. Kuari, siapkan tangannya. Back, siap, back, Jo. Siap. Kuari, hidung. Benjo. Kunahan sih? Kok sih menyekel begitu aing? Kan ini hidung meren kamu betul. Sih benar. Medan. Bagus Met, aing minum. Oh, keur ngarobi yo. Non meren ka dieu. Bejo kecewa ka Mang Didin. Ulah gitu, Jo. Ngomong-ngomong, ka mana isi Dadayna? Cenah masih dititah si Daday, beli kopi jeung susu ge. Mang Didin mah mabur. Kok mabur?
Oh, aneh. Tiba-tiba mabur ya pas kadenge omongan budak teh desi ke pasar. Oh, tah. Oh, si Gana nak justru teh desi mun ke pasar. Waduh, gawat. Aing dalam keadaan berbahaya. Aing disusulan ku manusia zombie mah. Kudu disusulan ieu mah ku aing. Ih, aneh sih betul ya. Nanya. Ning sih. Met, hiji met. Bener. Ih, bro komet. Mau boba kopi bae tah. Kopi mah jangan kopi doang tah. Maknap. Kebel amat ieu nangguan si Desi balik di pasar. Aing kudu ngajegat manehna yo. Mumpung si Didin ngadaguan warung. Nah, pucuk dicinta, ulan pun tiba. Des. Tadi lagi des. Yuk Naon sih sia? Des, sadar. Istighfar. Maksudnya naon sih Dadai? Aneh orang yang geus sadar kok. Aisyah sadar mah, sia nyaho meureun bahwa kabogo sia si Didin goreng patut. Oh, si engge nyaho. Nah, itu sia nyaho bahwa kabogo sia goreng, meunang sia bobogoh anjing aing. Kumaha nya? Please lah Des, sia lamun bobogoh anjing aing dijamin sia bahagia. Ho tah. Oh, aing janji pokokna mah aing bakal ngabahagiakeun sia Des. Please lah sia daek ka aing nya. Oke. Ah. Lain ngimpi aing. Alhamdulillahirabbil alamin. Akhirna sia daek ka aing. Des, sia beneran daek ka aing. Sia daek jadi kaboga aing, Des. Bohong lah. Bohong. Oh lah, ku aya bae. Tadi mah aing cuma ngeprank sia doang. Aing mah geus bobogoh ka si Didin, kajentin si Didin teu ganteng ge aing mah geus mantep bogoh ka si Didin. Des, tega sia Des. Tega naon? Atuh sia teh ya. Geus nyaho aing geus bogoh berharap bae ka aing. Geus dai move on ulah muda-muda aing bae. Aing mah geus mantep bogoh ka si Didin. Sakit Des, sakit ada ini prank sia Des, sia sakit. Bodoh amat. Des, parah sia Des. Des. Mang Din kunaon? Mang, kunaon sih Mang? Oh, Mang ini kunaon? Coba cerita tuh. Si Desi jahat lah ke aing. Si Desi geus berkhianat. Si Desi nerima cinta si Dadai. Kok bisa, Mang? Mang, kan Teh Desi jadi kebukuh Mang Didin. Piraku Teh Desi daek nerima Mang Dadai. Teu nyaho aing ge, orang aing ngadenge langsung. Si Dadai diterima cinta ku si Desi. Din, Nek naon sia ka dia. Sia nek mutuskeun aing kan, justru nek bebeja bahwa sia geus jadian jeung si Duduy. ih sotoy amat sia. Si ulah salah paham. Ulah salah paham cenah. Aing ge nyaho, tadi sia mah terus nguping obrolan aing si Dadai kan. Tapi sia ulah salah paham, aing mah cuma ngeprank si Dadai doang. Tah, ngeprank naon, Ba? Emangna si Ata galedeg anu sok tukang kumprang peng-preng. Geus Des, ulah kudu ngajelaskeun naon deui, geus cukup jelas. Cukup Des. Heula sama langsung barah bae. Ye, dengekeun aing tadi ngarekam si Dadai keur nembak aing, sengaja ku aing direkam jeung bukti ka sia. Alhamdulillahirabbil alamin. Akhirna sia daek ka aing. Des, sia beneran daek ka aing. Sia daek jadi kaboga aing, Des. Bohong lah. Oh, ku aya bae. Tadi mah aing cuma ngeprank sia doang. Aing mah geus bobogoh ka si Didin, kajentin si Didin teu ganteng ge aing mah geus mantep bogoh ka si Didin. Aduh, ayang. Tega naon? Atuh sia teh ya. Geus nyaho aing geus bogoh ka bogoh. Berharap bae ka aing. Geus dai move on ulah muda-muda aing bae. Aing mah geus mantep bogoh ka si Didin. Duh, ayang. Sakit Des. Percaya kan bahwa aing tadi cuma ngeprank si Dadai doang? Oke, aing percaya. Aya bukti mah. Tapi Mang Dadai karunya amat ge, di prank itu. Ah, karunya. Eta pelajaran yang si Dadai supaya stop. Ulah mudah-mudah ayang aing deui.
Mau tadi curi. Si Duduy, kunang si Duduy ceri kak. Saya nyeri hatinya di prank ku si Desi ya. Makana dai, saya mah geus udah kayak aing deui bae. Cinta si Desi mah geus mantep ka aing. Moal bener deui sok ku sia. Ayo Des, orang balik ya. Saya. Bagai jangan lu kabur. Ih, lu berdua. Kamu lagi. Bodoh amat tuh ini sakit Jubah, kamu kena jubah.